Wilujeng Tepang. Selamat bertemu kembali di acara Gulali Guneman anu kantos lali. Saat ini danget ieu kita akan bincang-bincang bersama budak leuweungnya eta Kang Tatang Sonjaya alias Kang Pait Lengser. Kang Pait Lengser ieu nyaeta sosok budak leuweung anu betah di leuweung, betah ngurus alam sehingga katekunanana ngurus alam tiasa hiber ka negeri seberang nyata negeri Swiss. Nyata aja sanes atuh kanggo memperkenalkan produk dalam negeri. Gulali gua Kang Pait Lengsernya. Aduh, iya nepakeun Kang Pait, ieu rohang teh namina teh rohang Gulali. Gulali teh. Gulali teh guneman anu kantos lali gitu Kang Pait. Janten doa nama mugia ieu rohang teh Kang Pait. Tiasa ngoreh naon wae anu kantos lali di urang sadayana. Terasa atos kakoreh teh biasa diperbaiki nah gitu kan. Atuh ngadangu mah kasaharian Kang Pait teh rada unik ya. Rada unik Kang Pait. Kumargi Kang Pait kesehariana di gunung leresnya. Leres. Di kaleresan gunung naon Kang Pait? Leuweung gede. Gunung Guntur. Gunung Guntur anu janten panarik abdi kitunya hoyong terang gitu. Anu seueur jalmi makan resep nate tinu rame kitunya hari ieu mah Kang Pait mah resep nate di gunung. Sate acan berlanjut ka pembahasan sanes abi hoyong terang tujuan Kang Pait di mana asal usulna. Ai sim kuring mah arisan pirarehan mah di kampung Santen. Pasantren. Muhut Santen. Ai asal usul kuring nya di Rama ibu mah seorang petani. Nah, karasan abi panginten punaon tertarik ke gunung. Awal-awal mah ninggal kondisi alam. Kondisi alam anu reksak. Maksudna kondisi alam nu reksak atanapi tos direksak Kumaha Kang Pait? Ya, reksak ku direksak gitu, reksak ku direksak gitu. Janten kagugah gitu hoyong naik ka luhur gitu. Manawi kawit nama kan sim kuring ge sami dihandap di kota di desa gitunya berbau dengan masyarakat. Benar enak biasa naik ke luhurnya itulah ngajagi gitu, ngajagi lingkungan terus alam di sekitar teh reksak. Kebakaran hutan anu panjang. Oh kantos di Leuweung Gede teh kantos kebakaran. Kantos kebakaran 2004. Tahun 2004 kebakaran. Eta gara-gara naon maksud teh? Sebabna manusia anu hoyong ngeboan itu cara instan teh. Ngeboan secara instan yang cepat. Ngeboan secara instan. Biasa dijelasin kumaha tah? Instan supaya cepat itu supaya nyacarna lega jantan dibakar gitu. Ternyata anu dibutuhkeun cakup 2 hektar bisa 10-an hektar itu balik ka garap henteu. Ku cara dibakar. Oh, janten kedana mah diarit atau napi kumaha gitu? Kedana mah ditorobos gitu. Ditorobos teh maksudna dicarangan supaya tiasa melak mungkul gitu pami bade ngebon. Jadi nu disebat instan teh hoyong tereh ieu. Yang tereh mun. Orang duruk we gitu. Duruk mun. 70% nu namina instan mah nya kitu balukarna nya. Mohon. Sapertos urang hoyong memuaskan nafsu birahinya hoyong instan tereh balukarna nya kitu teh. Tapi ku sabarkeun aya prosesna nya melalui ijab lancarnya panginten sami sareng gunung oge kitu nya ngebon oge. Bedana gunung sareng lembur masana kieu kan Kang Pait kantos ngarawaskeun hirup ti lembur silih-siku jeung orang-orang lembur kitu nya hidup normal gitu. Terus ketika beranjak ngali hijrah ka betah di gunung gitu nya
tanu diraoskeun ku Mang Pait ketika di gunung sareng di lembur naon bedana Kang Pait? nya tebih benten mah. Pami di lembur mah ku zaman kiwari kan saheng teu ada danguan gitunya, jeung polisi kirang menjamin itu polisi kan pabrik-pabrik, paseliweran kendaraan gitu. Aya di gunung kan sepi, oksigen masih utuh, Seger hawana teh. acan polusina masih sehat nya. Masih sehat, jeung teu seueur pacekcokan jeung jalmi. Nah, eta nu ngadorong Kang Pait di gunung teh. Di kaemutan ieu. Zaman kapungkur mah zaman hujan teh berberan nya. Saur sepuh teh. Mulai Januari, Februari, Maret kan upami Maret teh rat-ratan hujan nya. April, Mei, Juni, Juli, Agustus eta biasana 3 bulan sekali teh halodo. Agustus, Oktober mulai berair deui. Oktober, November, Desember berarti air eta. Ngan ayeuna mah tos teu beraturan nya. Teu beraturan eta mah. Duka nya perusakan alam teh apa gitu. Mohon. Tah, iya. Mang Pait pernah pendak sareng makhluk goib teu salami aya di gunung gitu. Sering goib mah. Bungkeulekan kieu atanapi raraosan kul gitu. Raraosan apa angin ke goib. Nebak eta ngadali deug aya nu karasa teh karasa teu ketingali eta berarti goib. Berarti angin. Angin ge goib nya. Goib, angin oge. Tah salian ti angin misalkan aya makhluk naon. Made rama goib halus gitu nya. Makhluk halus. Ya pami ninggalbungkeul mah teu acan sasoyong gitu. Pami kurasa mah itu perasaan pasti nya karasa gitu. Kan kulit punuk lebih sensitif gitu. Oh ieu aya gitu kurasa. Oh ieu aya. Keun we. Tadina ge teu wana, teu wabu. Teu wana wani wawu. Kunaon abi naros kitu Kang Pait kumargi kieu seueur nu nyarios. Anu hoyong amengan ka gunung gede teh, gunung leuweung gede. Sok aya nu hoyong amengan teh sok sarieun ternyata buktosna geuning kieu nya. Tergantung urangna pangitan nya. Paniatan mohon. Tah eta mah kadang ku sadayana bahwa di leuweung gede teh welcome gitu, bersahabat jeung urang teh sok we. Ngahiji jeung alam tong sieun-sieun ku makhluk halus. Saur Mang Pait naha budak ngora anak muda layak teu cicing di gunung gitu. Anak muda. Kalau cuma mengenal sih harus, tapi kalau tinggal di gunung mah acan lah. Karena kan kena ilmu udah ditimba di dunia rame. Nah, kayak tinggal nyocokkeunana atawa nyarapkeun gitu. Nyarapkeun atau usia lanjut di 40 kan. Oh, sok aya paripawas umur 40 teh nya. Kan ngajikeun diri gitu. Tah. Ngajikeun diri teh nanti ngulang sejarah. Urang sejarah teh di Gunung Kapang sadayana. Rada menarik ya. Ngajikeun diri teh ngulang sejarah. Jadi ngimutkeun kan kapungker biasa dijelaskeun Mang Pait. Menarik ya. Oh, terus gitu. Kan abdi pengalaman di payun mulai jalan abdi. Jalan bubuhan. Di mana tah? Pasar Baru. Oh, kantos. Ngalami oge nya di Pasar Baru dugi ka hampir 10 tahun. Hampir 10 tahun di jalanan tah. Nikah gitu putra. Pengalaman dirinya kan teras jadi penggembala malam, pernah penggembala malam. Tah naon tah penggembala malam teh? Anak buah Kang Karnadi abi teh. Kang Karnadi beuh eta sanes eta mah sanesnya. Badak nyum Eta nya inohang Bojong Rangkong. Aneh inohang mah. Karnadi mah si Ibing nya, si Ibing. Kang Ibing gitu. tuh nya eta tah tulangna teh. Anu ieu mah paribasa enak. Aya si Sule gitu nya. Aya Kang Ibing si Ibing padahal kan si Langung tapi terus biasa gitu nya. Nuhun. Oh, kapungkur teh kantos eta sareng. Tah terus kumaha tah? Tas atas jadi Kang Karnadi singkuring atos guardika nu lalinya mah mohon ngaguar. Terus abis kantos jadi pencetak bata. Nyetak bata di kampung. Nah, terus. Di KB kadamel penyemaian.
Mana mah Penyemaian kai. penyemaian teh. Penyemaian teh bedengan kai Mhm, orok. Orokna kai. Mun orokna kai dugi ka dewasa ditanam di gunung. Mhm. Mungkin biasanya malah di tahun 2004 Ditanam di gunung gitu nya. mun Lamun istilah kerenna penghijauan teh apa nih? penghijauan teh Oh, mun Kang Pait kantos oge. nah Mhm. lanjut Di Leuweung Gede Nyalira kantos eta berjalan. Tah dongkap mangga kita kendang nih kenangan. Tah ieu Kang Pait mangga nyangakeun nya. Wios santai. Wios santai. Ya. Ieu teh Kang Pait mun namina teh kopi angklung. kopi angklung. Kopi angklung teh diprosesna teh salira. Mohon. Biasa dijelaskeun mangga ka penonton. Kopi Tah, angklung, Mohon. kopi nikmat, kopi Mohon. asli, Mhm. gula merah, murah meriah, nikmat. Tah Mangga teh cobian. sok cobian lah mangga. Jadi itu salah sawios ieu nya teh salah sawios hasil kerja keras Mang Pait. Mohon. Cobian. Mangga. Da abi mah saru kapungkur mah upami ngopi teh sok serak seueur. Mohon. Itu kan kopina asli gitu, Mohon, dipetik mohon. sendiri, petik merah, gitu, diolah, dan ya proses-proses tertentu. Tah bena hoyong nyobian Mangga. kopi angklung kumaha rasana. Nah abi engke janten serak aranna penyeri beuteung anger gitu nya. Da panasan abi. Kumaha kan selama ieu meser kopi teh nu saset gitu nya. Sasetan kan identikna jeung makhluk halus sasetan gitu. Ieu mah asli Asli. dibikin teh Dibikin kopi itu yang asli itu digiling teu aya kimia gitu nya. Digiling dulu. Mohon. Tapi hasilna sae. Luar biasa. Seueur kaula muda anu naon teh mengkonsumsi kopi-kopi saset gitu anu dikhawatirkeun Kang Pait kan bahaya kimia teh nya, bahaya kimia. Kopi Tapi itu mah saset itu bikin sesat. tuh res bikin sesat. Upami kopi angklung Kopi angklung bikin cerah. Raos deh eutna. Raos karena Mohon, abi lambung penasaran. berbahaya. Mohon mangga cobian deh tadi penasaran. Da asa yakin weh hati teh. Ieu kopi angklung mah Kang Pait Mohon asa yakin we bakal teh aya nu aneh gitu nya. kain nu namihan. Benten jeung nu saset benten gitu nya. Deungit. Ampun ya Allah ieu. Benten sigana mah ieu. Nu mawi abi manggil Kang Pait oge nya ieu kopi angklung mawi. Bismillahirrahmanirrahim. Bener. Tadi abi pas bade mulai podcast teh asa leuleus Kang Pait. Misalnya Kang Pait mun leuleus ninggal Kang Pait asa parowek geus bogoh huning di gunung wae. abdi ge nuang kopi ieu tadina leuleus 6 heuras. Cik cobian. Heuras. Kuaten dugi keser ge kolor. Heuras. Mohon. Aya Aya heuras. sanes eta di bumi henteu nuju beureum. Eta teh. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah bilih tah mawi engke anu kopi angklung. Mohon. Nah, ya. Tinggal heula nu gaduh istri, nu gaduh bojo, nuju beureum teu kitu nya. Kumaha geus saatos seueut ieu. Langsung seret. Heuras. Tos iklan logat. Orang lajengkeun deui tadi teh dugi ka nya. Kang Pait carios di karena di Bandar Bangkong. Tadi mohon. Terus dugi karena bata tuh. Bata tah teras kumaha tah. Atau tuh dugi karena batanya sih kuring ngadamel penyemaian dugi ka ayeuna di ada tugas tersendiri contohnya kang ngahidupan di leuweung ngembalikan di habitat leuweung nu tadina rusak supaya balik deui ka awalnya jadi leuweung deui. Terus di itu nya bari agroforestry gitu anu ditanam itu apa yang kita tanam itu yang kita makan. Apa yang kita tanam Itu yang kita makan. eta filosofi oge nya. Filosofi apa yang kita makan, Apa yang kita tanam, tanam itu yang kita makan.
Tah berarti kaayaan ayeuna ge mah pait eta teh nu urang di tanah baheula nya. Ulah kali ngagali kulali, guneman anu kantos lali.